Sepanjang hidupku hanya ingin bersamamu setiap waktu. Bujur hadir. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang diserang Mang Ade, ada lonok. Di Kosambi, lur aing biar di kakara balik di kakara balik di Bandung Selatan. Spek lonoker mantap. Bandung Selatan urang bieu di Soreang. Cintawana, ois, neni meriam jet a. Ase geus beres imah geus tinggal ngechat. Cenah chat tapi geus dibere urang ku anak buahna asisten pribadi wali kota. Acep Adung, terima kasih. Tapi mereka yang urang. Nuhunnya Kang Adung. Anak buahna Aspri wali kota Bandung atau nun pisan karena tenun pisan karena ka nya kebageurana bageur sia teh baheula ada wajina ni mah sudah tibaheula eta mah geus lain Babang Raditya, Eksen, assalamualaikum. Cepri Rios, Diri, assalamualaikum. Depi, assalamualaikum. Cepi Maulana, aku belum. Rek di chat kan kurang. Kudu, amannya mi chat ya mana mah. Kopi mana kopi hidung na, kayak sekarang di. Kekara dahar orang, Erpan, assalamualaikum. Utis 10 jul, habis. Sehat mang, sekolah lagi salam. Di kota kuda kuningan, assalamualaikum. Nah ramen di Facebook mah ada nonton daripada di IG micet aman siapa micet deh buat atuh bang ada jeung Bu Haji neni gaskeun kayak puasa itu orang pas arek balik ka lembur orang ngaliwat ka dinya biasa lah roti hane cikopi deng acong po acan apa Facebook mah naon Facebook mah ada Prabu Londok ke? Ada nusok live, naya livean betin orang. Ada Prabu Londok, ada spasi Prabu spasi Londok. Assalamualaikum naik mang naik kaluhur. Biarin gua pakai jeng netizen bahulanya di pembensin si goblok si Haji. Aing nggak apa netizen bahula aing mau pakai masker mana itu pakai masker. Di ian ku aing nih. Nuhun anjing di lawang pembensin. Mane anjing si bandel lain mane. Ai sia naon ce aing teh. Mana baju londoker kalam aing kenyen. Warta Bandung Raya mantap. Nya supoto sama ade nun topik mecet teh aktifkeun. Wah aing dihapus. Tuh aing tuh gak ngemicet, eta mah ieu hukul lur. Ngan saukur gimik baru dak harame. Atuh da urang mah beurah ngomong ngomong jujur, ngomong bohong ge di daya jelema. Viral ku aing ngemicet pokoknya. naik euy. Kapasitor harese. Aing dibere gratis kumane. Bang, rambutnya di kilo nih, lumayan tuh, goblok. Rumah gambar boni, assalamualaikum. Rapi topik, assalamualaikum. Yang bertepang, gimana adanya? Namun di Facebook, kurang mah loba. Waduk sia, sampai tidur kali cek saya sia. Coba, tau konten hukum, bang. Baru dak, ah. Coba, baru dak aing memang gitu, karena mau dak kalasar, tapi udah malah lagi, hati dong. Dah, rasanya mah, karena biar bisa. Ira ka soreang deui mang bieuk aing bae ti soreang. Mah atuh urang hayang ngomong naon sia teh atuh.
naik atuh kalau mau lah orang hayang pagi jeung mangira ka kosabi datang ka urang di mah oleh urang antara jam 10 sampai jam 12 urang di dinya standby cek si bancet ya ada si jam ah nangis si bancet anjing ngomong nak itu kadia si goblok udah itu kadia ngomong nak promosikan atuh aplikasi hijau. Cek si bancet sih ya, mana mang udah naon biasa nggak? Ramean deh mang, jeng Kang Asep Sesko, kebanyakan deh jeng udah Cipera. Ah, terbalik nomor mobil lain, goblok. Bicarain Kang Asep Sesko, terus si balik nomor mobil itu sih kena war bala-bala wae gitu. Mobil kan dipakai tawar bawa edan, goblok. Mari salam di abi orang pejajaran siap di antar pisan kasubingan anak Kang Sekretaris Madap. Sekretaris Madap Tasik Mari. Oh, siap siap siap. Engke orang pas bulan puasa kurang kabeh tepungannya Firman Madap Tasik. Kurang ngarek seminggu rek bulan puasa ini orang ngarek munggahan itu insyaallah. Doakeun sing lancar sing sehat ini orang na. Ini mobil Landoker Boedan. Japri atuh Asep Seskona. Tapi ini sesuatu kawan hari ini lah. Mang umah imah atas biaya. Alhamdulillah tinggal ngechat biaya sumbangan di anak buah asisten pribadi wali kota Bandung. Nggak tunun Kang Adung. Mau baju, siap, siap, kasep. Pastor lo dokter madap. Oke, siap, siapin mulana. Sing loba pola warai ngirinya. Entong anggota micet sih diasup-asupkan ke IG aing, goblok. Tapi Maulana siapa? Mang Ade badai naros iya mah. Iklan bayar tuh nya mayar atuh sia. Ada aingnya tuh tinu naon. Tasikna di mana disusul? Mandala Tasikna Mang Ade di apa mana? Gebu. Kabupaten. Kabupaten. Gebu. Mang Ade iya putra abi ngepetnya sok. Baju na mana? Kayak di berek wae pas ka pasteurnya promosikeun urang Gojek meh payu. Memang muatan. Bismillah atuh terima teh bismillah sing balik bismillah na. Niat terus. Jadi sejaya 300 bus rokok anjing geus loba follower micet jadi ya, goblok. Sabaraha bayarna? Asa tuh marok iklan di dieu mah. Eta ya nomor WA urang di profil. WA we. 250 bus rokok lah ah. Anjir si etawa aing awal urang Greco anjir urang apartemen Greco tah nice mah ade ai urang ade ngamis teh mah ade ngeuna sadewa lo noker mana bajuna siap aing ke sosok dia mah ya hayu aya hayu reja usia sadesa siap tapi mulana sadesa siap jira ka janjur man insyaallah sallallahu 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 Tasik Sukaraja, assalamualaikum. Suhendra Asep, assalamualaikum. Dokter Nais, assalamualaikum. Andrais, assalamualaikum. Rija Harus Tandar, assalamualaikum. Masih di mana mah dek? Di Gebu orang. Cepet mana lo? Antawe kapan? Ayo kita ngomongin lah imah tuh. Kakara beres. Imah ya rantai orang lah TK2. Tuh dia dan TK ini sih mah. Rantai katilu lancar kurang. Kasih beres ima aing di chat wis naon serapi. Aing gasnya gas endorse gas micet gas tong ku aing tong goblok ah. Sabilungan hayu gotong royong sabilulungan. Ulang siri rojong. Ira kata si teh mare. Erek bulan puasa masa minggu. Bae ka ima urang nyangkeng sanggeus geus di chat geus aya guys aya tempat podcast cara angeus baju dege Asia pangker ke diproses bahasa saha kuaingnya bahasa saha kuaing di non di sembunyikan goblok sia kuaing dipromosikan ngomong sing balek jeung aing mah sia teh salam ade mah ade jeung si Opi oh Opi mana ya Opi mana bro Opi mana bro. Sini mah alon suku Karaja tuh ngopi siap Kasep abang Aditya dapat assalamualaikum waalaikumsalam Mahade putra abi hoyong kabumi Mahade nyangke nggak dicek nggak halus SKB ayo nama masih kena ngarah rebul Mahade yang apa jeng ngopi cek
Opi cek hitam tuh. Opi cek hitam. Dah ingat opi cek hitam naon. Mau naon sih. Ada jalan pege, rambutnya di gitukun mang. Ya tinggal dari si minggu deh, kena kering di orang ringgis. Tengijak. Oh, tengijak. Pajar, assalamualaikum. David. Gitar mana? Ku adi urang di bakaran. Semoga sehat selalu. Iya, aku nuti heula ka mana? Biasa anu hoyong. Santolo, assalamualaikum. Ke mantenya. Hafid Nasbasa Mamdu Ocepi Mulana eta WA dicekal ku sa. Nyaya lah asisten. Hayden Rizka, tah bad aing. Asep Abdul, Sep. Ka mana wae Sep di mana ya Sep? Nya belum jangungi kasep kasadaya mah ade sa mama abi mani hoyong pisan menak sama ade. Di ordering mah oleh we. Urang jam 10 sampai jam 12 sok standby dirinya. Urang mama yaya oh nya. Saran ti abi mah sing sehat memang. Oh mantap abang rambut hiji kosong hiji. Damang mang asam alhamdulillah. Mada pelonokernya sok gitu. Mantapnya. Kono mah semangat jeung urang mah. Membara kayak ngisi beres ngecek beresnya tempat ikan kan dia di jekin tempat podcast dia jidni PWG 420 Rizki Maulana Cepi Maulana apa Sabtu ya di Oading ayah ucapin Badru ulang tahun mang Badru yang tebang tahun selamat ulang tahun happy birthday cuma ada sehat dan panjang umur berkah rayu review imah anyar na tuh ngus baru tuh di Facebook di YouTube ada rodok official, tak pernah mah netizen anyar, jadi tak apa YouTube aing. YouTube nak ada rodok official. Assalamualaikum mang, salam tim Majalaya, Pasir Kiara. Biar orang tim Majalaya ngaliwat. Assalamualaikum, Bang Koder. Waalaikumsalam, ayah di Garut mang. Aman atau ke Semarang silaturahim? Siap, siap, siap mang. Oke, ingin berkes mang? Ingin tempat berkes dia. Dua kenya. Kayak kadinya minta dahar kayaknya kuai ngebere huut di depan eh. Majalengka, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngobrol tuh jeung urang ngobrol ngobrol apa linter ngobrol naon we bebas. Sapoek ieu. Nah, atuh mang. Lewat balik ti Aran, balik ti Soreang, lewatnya jalan ke jalan Kabanjaran. Ima daerah mana mang yang ulin? Kosambi urang, Cipaera, tengah kota we pokoknya mah ima. Urang endorse gratis deh. Ah, dah mana mah lain babaturan, pelaku kau babaturan endorse gak ada. Assalamualaikum mang, iya ing pen pisan oi. Oh siap. No no motivasi anak lama anak-anak mulai zaman sekarang pas bala mang ade siap banyak iya bukti nama ade mang ade kan semangat bukti na jadi imah semangat bukti na aing gak belak mobil bukti na aing masih kena eksis kita kuku semangat di berapa aing nama lebih ke gestur semangat bahwa orang semangat teh ngebuahkan hasil lain bohong aing sebenarnya nakun semangatnya. Akun motivasi yang mararanesta tingali hasilna urang kan geus boga kabeh. Insyaallah, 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 insyaallah. Coba tekan pake truk yang itu. Nah, siang mang naon. Insyaallah dong kamu tuh dia mah yang berkarya. Heeh, jiga aran. Bang HP iPhone ayeuna keneh teh nya iya ya tuh iPhone. Oh, ngopi sing sukses terus mah semangat intina mah tong dengekeun nu teu bener. Emang loba teu bener. Tapi umur gue akun aing, aing akun anyar follow we si anjing. Para akun anyar ieu anu rapaleun follow we. Angger we ngabuli si anjing. Oleh hakan ku si Acep Maulana. Ieu. Nyir ngeunah ieu suasana, suasana di luar aing. Tapi ieu mang keur naon merasakan rumah baru dong. Siap-siap. Nuhun mang ungkul doni. Bukan lawan mana semangat pasti akan membuahkan hasil. Mang orang sangsara wae euy usaha geus. Iya duh Gusti, engke ge aya titik di mana-mana naik. Tenang, penting semangat.
mana kudu semangat siat. Siak itu bener. Emang aing ujar mata bener ai sialin ustad goblok. Siak naon? Bang Kader mang naon naik euy siap mandala. Pabek atuh mang siap ke bakal pabek nya. Mang hayang mangi tita ka pastor jeung si Tino harese. Tino ayeuna loba endorse alhamdulillah. Amin mang. Ya pokoknya mah gitu we. Jungur bau bae anjing ah masya goblok. Cing anu naik ku aing tek-tekeun. Henry Agustin naik.